Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ayyada rasulah bid'awatihi ila sabilillah wa nawwara qawlan bidini. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ibu bapak hadirin jamaah budaya subuh anu kusimpuling deui hormat. Alhamdulillah dina waktos anu ayeuna kuire urang sadayana ngarantungan wiji Allah parantos mugi kana dinten ka 18 sekarang semuanya hanya angkat dari Allah anu parantos ngajugikeun urang sadayana dina subuh anu ayeuna masih dipaparin sehat panjang yuswa tiasa diompol di masjid kamu sholat mudah-mudahan dina dinten ka-18 ieu Allah rasasan bimbing ka urang sadayana saum anu parantos kalangkung ditampi ku Allah saum anu bade kasolat mudah-mudahan insyaallah kami aya widi Gusti sami sing aya dina panapian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah. Ibu bapak hadirin jamaah kuliah subuh anu simkuring diberi hormat kanggo deresan dina subuh anu ayeuna urang diajar ngaderes mengenal keutamaan Ibunda Khadijah radhiyallahu anha. Kumargi pematerina nu ngadugikeun ceramahna istri urang kedepankeun seorang tokoh perempuan pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sangat luar biasa punya peran terhadap keberlangsungan agama Islam. Anu teu aya deui nomor kahijina nyaeta bojo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu jenenganana Siti Khadijah Al-Kubra. Kata Nabi aya deui gelar anu sanesna dipaparinkeun ka Ibunda Khadijah teh At-Thahir. Enten dua gelar aya Khadijah Al-Kubra, ada Khadijah At-Thahir. Kapungkurna anu mengikuti di belakang nama teh eta teh disebat gelar sapertos Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar seorang yang benar, anu pertama kali membenarkan kerasulan kenabian di golongan sepuh mata digelari As-Siddiq. Begitupun Siti Khadijah punya dua gelar, ada Al-Kubra aya oge At-Thahir. Upami Al-Kubra Siti Khadijah anu agung anu utama lagi Siti Khadijah di pertama itu gelarnya Ratu Mekah, Ratu Quraisy. Mata gelar pertama Al-Kubra kapali-pali dieunakeun gelarna janten At-Thahir, seorang yang bersih. Kenapa dikatakan Al-Kubra? Sabab tadi
Siti Khadijah teh mangrupikeun anu agung gitu. Jadi sangat di kagumi ku para perempuan di kota Mekah. Kenapa sangat dikagumi? Saur Siti Khadijah upami nyariskeun tentang perempuan kaya zaman kapungkur zaman anjeunna, pasti mata tertuju kepada Siti Khadijah. 2/3 kekayaan di kota Mekah dikuasai ku Siti Khadijah, Pak. Pasar-pasar, jongko-jongko milik Siti Khadijah. Siti Khadijah terlahir dari seorang ibu dan seorang ayah yang sangat kaya raya, luar biasa, tokoh ternama. Maka ketika wafat ibu ramana dibagi-bagi hartana, Siti Khadijah kenging seueur. Rasanjana punya keahlian bisnis sehingga 2/3 kekayaan di kota Mekah dikuasai ku Siti Khadijah. Diganti perjalanan gelana kubro Ratu Mekah. Upami At-Thahir, gelar At-Thahir menunjukkan bahwa Siti Khadijah itu sangat bersih, suci. Sakumaha jahiliyahnya, sakumaha bodohnya, tapi terjaga Siti Khadijah. Perempuan jahiliyah kan luar biasa bodohnya. Ayat disebut perkawinan sifah zaman jahiliyah. Kumaha perkawinan sifah? Hiji pameget, hiji istri, pamegetna tiasa salapan atau 10. Itu perkawinan sifah zaman jahiliyah. Tas Siti Khadijah mah terjaga dari sapertos itu. Jadi cucrek kadieu. Istrina hiji, pamegetna sekian banyak. Itu perkawinan zaman jahiliyah dulu. Kumaha cek yang teh cenah nyai lamun hamil eta budak saha? Ibu, enggak tahu kami hamil, Bu. Terus ngalahirkeun, jadi di cancel kete, nuduhkeun bapana teh ngadaguanna juru. Jadi ditinggalikeun miripna ka saha? Nu lebih cenderung miripna ka saha? Da hese atuh, Pak. Ari istrina hiji pamegatna seueur mah hese. Oh, subhanallah, itu jahiliyah, Pak. Siti Khadijah mah terjaga dari pernikahan seperti itu, bersih. Begitupun ketika perempuan banyak menyembah berhala, musyrik, Siti Khadijah terjaga. Tekantos midamel dosa zaman jahiliyah, meskipun pada saat itu Islam dacan aya. Masih zaman jahiliyah teh, tapi Siti Khadijah mah terjaga dari perbuatan maksiat. Atak da mohon kenging nyetelkeun dipaparingan ka Kanjeng Nabi kumargi posisi anjeunna sangat terjaga, sangat suci. Ta eta paling tebu. Nyata nu bade dideres, nu bade dibahas adalah keutamaan seorang Khadijah radhiyallahu anha yang mempunyai 2 gelar, yaitu Al-Kubra sareng anu kadua At-Thahir. Salajengna dina hadis riwayat Ahmad sanadna insyaallah sahih diuningakeun Kanjeng Nabi nyaurkeun afdhalun nisa'i ahli jannah, pangutami-utamina perempuan ahli surga aya 4 Bu anu bakal jadi pemimpin para perempuan di surga. Disaurkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Upami anu sok kuliah subuh ieu nu hadir khususna dikersakeun ku Allah lebet ka surga bakal dipimpin ku 4 perempuan ini. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Afdhalun nisa'i ahli jannah saur Kanjeng Nabi, pangutami-utamina yang paling istimewa, yang paling utama perempuan ahli surga yang bakal memimpin. Yang pertama Khadijatun binti Khuwailid, adalah Khadijah binti Khuwailid, istri Nabi nu kahiji. Lajeng nu kadua wa Fatimatun binti Muhammad, putri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan yang ketiga wa Aisyatun
Wa Asiyatun tepat tenes Aisyah Asiyah binti Muzahim Imra'atun Fir'aun istrina Fir'aun nuka opat wa Maryam ibnah Imran sanes ceia ibnah Imran putra istrina Imran eta bu wanita-wanita paling utama yang bakal jadi pemimpin para perempuan di surga. Insyaallah amin. Ya Allah ya Rabbal. Dua kulawargi Nabi menduduki posisi pemimpin. Nyaeta Siti Khadijah sareng Siti Fatimah. Anu dua mah benten kurun, benten zaman sebelum Rasulullah SAW. Aisyah Asia sebelum Rasulullah. Maria sebelum Rasulullah dan anu dua eta mah masih keluarga Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Berbicara tentang Khadijah Al-Kubra atau berbicara tentang Khadijah Al-Tahir, kita akan berbicara seorang perempuan yang menjadi tauladan pada zamannya, dijadikan contoh sanes kantana, akhlakna, kedermawanana, kecantikannya, kebangsawanannya luar biasa. Mata Kanjeng Nabi selalu memuji-muji. Banyak istri Rasul gelis maruda, tapi Rasulullah SAW mual ayam biasa mengganti kedudukan Khadijah di hati Rasulullah SAW. Seistimewa apa sih? Dugi ka Rasul ngaluarkeun bahasa mual biasa kagentosan. Muliana kedudukan Siti Khadijah di hati Rasulullah. Di dia orang kedatangan seistimewa apa? Apa keutamaannya? Apa kelebihannya? Dugi ka Siti Aisyah dina sabali hadis. Anjeunna nyaurkeun, "Maghirtu." Tidak aku merasa cemburu ala imra'atin ka para istri bojo-bojona Kanjeng Nabi. Girtu ala Khadijah, terkecuali yang paling dicemburui adalah Siti Khadijah. Seueur bojo Nabi teh Pak. Seberiji. Seberiji Bu? 9. Seueur kawal Bu. Nyebat 8. Aing menyebat 11, aing menyebat 13, Edi kalau menyebat 12. Lagi banyak sanad ya, banyak riwayat. Eka murang menyangakeun sabariji ge eta mah khususiaan ka Rasulullah. Banyak khususiaan yang hanya diberikan kepada Rasulullah. Beda hal kamu umat nama terus aya coretan dina Al-Qur'an cekap dugi ka 4. Mergi Rasul maningkan asalis berdasarkan nafsu tapi merupakan wahyu. Namun cenah wahyu dibiwara Allah. Ai urang mah kan kebanyakan zaman ayeuna sanes dibiwara tapi nafsu. Kalau memuaskan hawa nafsu teu waras hiji. Ari Kanjeng Nabi mah sadayana ge kan dibiwara ku Gusti Allah sanes berdasarkan kawiunnya dia. Saur Siti Aisyah magirtu ala imra'atin tayade anu sangat membuat aku cemburu di seantero istri-istri Rasulullah. Iwadirtu ala Khadijah. Nu paling dicemburui adalah Siti Khadijah. Nah, apana Siti Aisyah sangat cemburu ka Siti Khadijah? Sebab selalu Kanjeng Nabi upami nyarioskeun tentang keutamaan Khadijah, selalu kebaikan-kebaikannya diangkat. Bahkan dina riwayat sanes kan dugi ka kaluar bahasa sapertos kieu ti Siti Aisyah. Tidak adakah perempuan lain selain perempuan tua itu? Kata Rasul Siti Aisyah ngabasakeun teu aya deui nu sanes iwati nini entah. Suwana banyak. Itu memang tabiat seorang perempuan gitu. Jadi perempuan itu tetaplah perempuan meskipun itu Siti Aisyah.
Komo meureun Aisyah Ciseureun. Bu, cacakan Siti Aisyah Rasulullah juga ada sisi cemburu. Bahkan upami Kanjeng Nabi Idul Adha wa in kana layad bahu syata upami Kanjeng Nabi mencit doma rayagu tuma yuhadiha ila khalailiha anu paling diutamakeun anu paling didulukeun dipisah-pisah dagingna adalah untuk kerabat-kerabat Siti Khadijah. Jadi selalu Rasul teh anu diutamikeun teh selalu Siti Khadijah. Pada posisinya atas sopat paling tipayeun. Tapi selalu terkenang Rasul dengan Siti Khadijah. Mata ayana sih lebih ke Siti Aisyah sebegitu jealousna gitu, sebegitu cemburuna ka Siti Khadijah. Apa kelebihan Siti Khadijah itu? Mana orang mengingatkan di antawisna kelebihan Siti Khadijah disaurkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina hadisna. Saur anjeunna nomor kahiji keutamaan Siti Khadijah nyaeta Siti Khadijah orang pertama anu mempercayai akan kenabian dan kerasulan Nabi Muhammad SAW. Diduduki ku seorang istri bernama Siti Khadijah. Jadi ketika awal mula Rasul mengumumkan kenabian kerasulan, cuma segelintir orang anu kersa percanten teh anu seueur-seueur nama ngalede ngahina mendertawakan. Tapi seorang istri siap pasang badan untuk ngabela janten caruin, langsung mempercayai akan keimanan kerasulan Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Dina hadis kasauran anjeunna qad amanat bi ila kafarubi, nyata geus percaya ketika orang lain tidak mempercayai. Sanes hal mudah, Bu. Muncul tiba-tiba mengutarakan satu kebenaran di tengah lingkungan anu penuh kesalahan. Ketika posisi Islam ngawitan aya di cana ku Kanjeng Nabi kudu diumumkeun di tengah-tengah orang anu sama sekali teu mempercayai akan adanya Islam. Butuh kekuatan dirinya. Hinaan, cacian, cemoohan diterima Nabi, dan di situ seorang Khadijah siap pasang badan ngabela Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luar biasa. Eta kautamian Siti Khadijah. Mata sangat berbekas di hati Kanjeng Nabi. Bagaimana Siti Khadijah ngabela dakwah, karena memang dakwah Rasul itu bertahap namanya, melalui dua cara. Hiji melalui sembunyi-sembunyi, nomor kedua secara terang-terangan. Tahap awal dakwah Rasul secara sembunyi-sembunyi, dan di situ Siti Khadijah sangat berperan ngabela dan tercarukin. 3 tahun kirang langkung Kanjeng Nabi dakwah secara sembunyi-sembunyi. Masih kena susulumputan di bumi ka bumi. Didinya Siti Khadijah teras-terasan nyarangan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya salit oge dina mana Siti Khadijah hoyong ngantun kana Nabi hoyong nabihan menjantan carawian Nabi nararaga berjuang. Bahkan tersalit kan orang-orang Quraisy anu menganggap Nabi Muhammad itu seorang yang gila dengan membawa syariat baru. Karena kan narobah syariat bukan hal anu gampang, Pak.
nuju percaya ka Patekoh, nuju percaya ka Lata, ka Uzza, tiba-tiba digiring bukan yang Nabi sangkan nyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hal yang mudah, tantangan berat. Tapi alhamdulillah Rasul kagungan bojo anu sangat luar biasa Siti Khadijah. Lajeng nomor kedua seorang yang Nabi dina hadisna karena istimewa seorang Siti Khadijah itu wasodakotni ida membenarkanku ida kadabni anas ketika orang-orang membohongiku. Jadi mempercayaiku gitu, misalkan yang Nabi ketika orang-orang tidak mempercayaiku. Alhamdulillah kami posisi orang ayeuna tantangan terberat di syiar Islam teh minta sapertos kanjeng Nabi ari urang mah mengelehkeun hawa nafsu. Karena tantangan urang mah dina hawa nafsu. Da sapertoskeun kanjeng Nabi sapertos Siti Khadijah atos berkembang dina Islam, atos meluas. Ari tantangan kanjeng Nabi makamuturkan dugikan nyawa jadi taruhan. Nama baik jadi taruhan. Hari ini geus kantor terus kan umat Islam teh anu paling besar mengelehkeun hawa nafsu urang. Anu sok terkadang sesah geuningan dilumpuhkeun hawa nafsu. Sapertos aya kan subuh sapertos di daraos nama sari-sari di masjid. Opo? Nganggo bojo dina naon? Dina serimbut Pak. Tapi dia peran urang teh. Urang mau jihad ke medan perang sapertos kanjeng Nabi. Di kudu ngelehkeun musuh-musuh Islam. Terkedah tapi cek apa urang mah nyalehkeun marangan hawa nafsu. Sifat-sifat buruk nu aya dina jiwa urang teh kudu tiasa kahalang, kudu tiasa kelawan. Tapi jigana komo lamun kudu perang katanya ibu komo lamun kudu di belakang pasukan Nabi jangan kaku cacakan orang merangan hawa nafsu gena abot kok komo orang kudu manggul pedang atau subhanallah ibu iman urang nanya tapi dengan orang-orang yang terdahulu turun kanjeng Nabi pengen surga kanjeng Nabi khairul qurun al qarni sebaik-baik qurun sebaik-baik zaman adalah zamanku zaman anjeunna semakin kadia semakin kurang kualitas iman tapi sok saros itu mudah-mudahan urang sadena ya dina bimbingan Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin. Tantangan berat kanjeng Nabi ketika awal-awal menyebarkan Islam sanes mengukur ti orang-orang anu sifatna batur gitu. Tapi orang-orang terdekat seperti paman-pamanan Abu Lahab, Abu Jahal tetap sanes batur ibu mamang Rasul. Tapi qadarullah sanes ngadukung karena perjuangan kanjeng Nabi tapi kalau jadi musuh kalah jadi hama anu ngahalangan kana dakwah. Kata peran Khadijah dirinya luar biasa. Nenangkeun di saat Rasul kena cacian, kena hinaan, kena makian. Sanes sulapkan tantos di mana Rasul aya rasa menjadi dulur teh lain ngabantu karena perjuangan tapi kalah namun kalah menjadi halang teh eta kan sangat cecep pisan atuh
ngewa pisan Abu Jahal kasada ka Kanjeng Nabi Abu Lahab kan pada sari satu eta teh mata qadarullah dina perjuangan apa dina perjuangan negakeun agama Islam atong sieun Rasul oge sanes ku batur dipikanewana teh tapi ku dulur ku paman nyalira tak kita jadi lanang lamun dina perjuangan nah gitu dina perjuangan teh sesat da Rasul oge kitu mengharap senang dalam berjuang bagai merindu rembulan di tengah siang tiasa mal aya bulan tengah dinten moal lamun berjuang dina perjuangan ngarepkeun mulus sadayana ngadukung sadayana bager teu rami kudu aya asahanana anu ngasah matak jadi seukeut ngan wayahna diasah mada teu raos nyeri teh Bu nyeri perih diasah teh cepon tapi kan matak janten naon seukeut dina perjuangan hidup urang ge moal pasti dua aya anu muji aya anu muji aya anu moyo aya nu resep aya nu teresep ulah fokus ka nu teresepna bisa ka nu teresep teh nganggur duaan tiluan tapi nu resepna seueur ulah katutupan ku nu duaan anu nyewana nganggur tiluan duaan tapi nu resepna seueur ulah katutupan ku nu dua perjuangan terus berjalan dari ngarepkeun bager sadayana mah ngarepkeun nya sadayana Rasul oge tingali seueur kanu resep ka Kanjeng Nabi pada zamannya dulu padahal saurang kan Rasul naon cacieunana naon sih kakurangan Kanjeng Nabi sempurna bujang-bujang sekurang manusia saur Allah oge sampurna Rasul teh aya kakieu dina segi akhlak dina segi tabiat luar biasa sampurna tapi nah masih kene aya anu tidak mengeuna teresep ka Kanjeng Nabi ngewa ka Kanjeng Nabi itulah fitrah kehidupan saeueus kitu sok aya ka urang kan jami teh ieu mah resep ieu mah resep sok aya ieu mah bager ieu mah teu bager itu fitrah Bu ulah ngarepkeun hoyong bager sadayana ulah ngarepkeun hoyong jami teh sadayana bangga ka urang sadayana resep ka urang teu tiasa kitu bujang-bujang ka urang ka Kanjeng Nabi ge seueurna teu karena teh resep komo meureun ka saha ka urang tebing tina kategori sempurna sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam batak kitu perjuangan mah bakal aya halangan bakal aya rintangan apalagi dina syiar Islam misalkan ibu bade angkat kuliah subuh aya tatangga rada nyinyir gitu sinir sampir kaman aya cenah subuh-subuh mulung dukuh kan rada nyinyirnya kayak teteh ini mah henteu ger naon ngahina ngaledek gitu sapertos kitu sanes mulung dukuh mulung ilmu gitu sabab anjeunna bakal dihisab teh lamun teu milung-mulung teh lamun teu ngiring mulung ilmu teh dihisab kudu mah aya kan tempat milari ilmu punten-punten ibu hisaban jaga bakal nyata di akhirat lamun posisi ibadah teh sampurna ku sabab urang teu kagungan ilmuna bakal ditaros ku Allah kunaon salat anjeun kitu kunaon ibadah anjeun kitu Gusti abdi mah da teu tiasa da ilmu abdi teu dugi nah atuh teu neangan kan aya kuliah subuh ku ajengan jajang teh disayogikeun tiap subuh pada di tiap subuh dina sasi Ramadan eta teh jam makelan ibadah urang ngarah ibadah sampurna nah atuh anjeun mah bet disalimut wae batur mah nyantong ti pasir arimit tina ngeurak bakal dihisab kitu ngan cerita ieu teh hanya akan jadi dongeng upami urang henteu percanten akan ayanya hisaban bakal dianggap dongeng
Oh cenah ajeunna teh kos geus pernah nyangka akhirat. Sok aya mah kitu kan. Kos geus pernah nyangka akhirat. Jik kumanehanana cobaan heula. Dari urang mah sadayana percanten insyaallah ayeuna hisaban ibu percanten ayeuna hisaban. Percanten ayeuna akhirat. Percanten. Proses-proses di akhirat teh bakal aya sadayana ge hisab, sirat. Ngan ayeuna mah ibu biasa wae ngaledek ka abdi tapi jaga setelah di alam kubur bakal ngajerit ka Allah yang diwihkeun deui ka bumi. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin aku ngejerit penduduk Bagja nyuhungkeun ka Allah yang diwihkeun ka dunia bade aya mangiring kuliah syukur teh karaos siksa kubur teh ninggalkeun taat Allah teh. Tapi ku bedegong-bedegongna sifat manusia mah sok terkadang alim eleh bego. Mana jadi situ? Tuas. Tegas ya hate. Orang jadi ngomong batu. Tos katutupan jami'an tos katutupan mah hidayah Allah sesah najan digulang gambar oke ajeunna dugi kageur keberang meja heser tembus ku sabab belas teh hate pititur pituan teh hese dugi atah nemal we geuning nauzubillah min mudah-mudahan orang mesin digiring ku Allah kabarokkeun jami'an leuleui manah urang sadayana nampi syariat-syariat Islam. Embut bu almaru ma'a man ahabba ilaihi. Jami sadayana bakal dikumpulkeun jeung anu dipika cintana. Lamun ibu cinta ka Kanjeng Nabi bakal dikumpulkeun sareng Kanjeng Nabi. Lamun ibu cinta ka orang-orang saleh bakal dikumpulkeun jeung orang-orang saleh. Lamun ibu cintana ka jami-jami anu calihura, jauh dina hukum, jauh dina syariat Islam, jauh dina agama, jaga bakal dikumpulkeun deui jeung orang-orang kita. Alhamdulillah min. Kita kudu pula pilih riringeun teh dina pada kitu. Aku sabab urang dikumpulkeun jaga di akhirat teh sangu dipikar sepura. Lamun ibu rajinna berkumpul dengan orang-orang saleh di majelis-majelis kajian ilmu, akhirat nanti ibu bakal dikumpulkeun jeung orang-orang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Itu dah pasti segelintir orang merasa tidak suka, pasti bakal ada nyari tahu nyaman ayeuna tiasa memang gitu tapi jaga di akhirat bakal ngajerit nih Pak bener geuning nyai bener geuning yang jaga karaos matak Siti Khadijah saat menjelang wafatna anu paling ditakutkan siksa kubur Bu. Detik-detik Siti Khadijah saat menjelang wafat nangis anjeun lulubaran sareng janten carakeun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah. Rubina mah abdi teh geus caket kana aja hapunten kakirangan abdi. Dina ngaulang ngabakti kang janten carakeun tebih dina sampurna. Tadi saurat Siti Fatimah ta'ali kadir Fatimah alifkan Siti Fatimah ketika Siti Khadijah wafat. So Siti Khadijah nyai geus batur. Mate sakadap deui bade ngantunkeun. Bade ninggalkeun alam dunia rugi mah tos cakel ieu teh. Sieun cenah mate sieun ku siksa kubur. Siti Khadijah kitu nangis. Pangwartoskeun karana hideung. Mama isin, umi isin, pangwartoskeun karana hideung. Sieun mate ku siksa kubur. Nyuhunkeun sorban anu biasa diangkon nampi wahyu. Angge kain kafan kanggo masuk. So Siti Khadijah kitu. Ditompokeun kana capil Siti Fatimah. Kaguringan ku Kanjeng Nabi nangis Kanjeng Nabi. Sangkangnya Nabi Khadijah. Kenapa permintaan sekedar kain kafan? Padahal sebegitu banyak pengorbanan. Pakaian-pakaian orang muslimin sadayana diangeyang ku Siti Khadijah, bahkan pakaiannya juga darimu. Tapi kenapa permintaan terakhir
saat wafat ku seep-seep nahan ka Siti Khadijah teu aya teu gaduhan kain kafan ka mesa kain kafan bahkan rasukan anu dianggo menjelang wafatna pacok amalan sebanyak 83 menjelang wafat Siti Khadijah seorang saudagar kaya. Siti Khadijah seorang bangsawan, ratunya kota Makkah. 2/3 kekayaan di kota Makkah dikuasai oleh Siti Khadijah. Tapi menjelang wafat, pakaian yang dipakai oleh Siti Khadijah sebanyak 83 tambahan. Bahkan keadaan kafanan biasa diangkat. Nangis Kanjeng Nabi. Maka seketika malaikat Jibril pun datang. Nyanak 5 kain kafan di surga khusus sumping malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi maparingkeun 5 kain kafan ditaros ku Kanjeng Nabi kanggo saha wae Jibril saur malaikat Jibril nu hiji kanggo Siti Khadijah anu hiji kanggo salihah ya Rasulullah anu kaduas kanggo Siti Fatimah anu katilu kanggo Ali anu kaopat kanggo Hasan cucunya sampai di mengucapkan kata Hasan malaikat Jibril nangis terus nangis Kanjeng Nabi pun salira nangis Jibril sebab cucumu yang satu Sayyidina Husain teka paparin kain kafan ke surga sabab maut nak mau ngangge kain kafan sabab kepalana bakal terpisah dari tubuh sabab malayaruna ibaka karena memang meninggalnya Sayyidina Husain itu fitnahnya di Karbala ujian dibunuh tapi paparin kain kafan di surga jana malaikat. Maka seketika dicana kata kain kafan diangkat membungkus Siti Khadijah. Itu yang paling ditakutkan oleh Siti Khadijah adalah siksa kubur. Maka kacida gagah najalni di mana zaman ayeuna merasa tidak takut dengan siksa kubur apalagi dengan akhirat. Sagagah sarungkah kumaha eta jalmi dugi ka merasa bisa ngalawan siksa kubur bisa ngalawan di akhirat teh dari napa kiamat nauzubillah min. Cacakan seorang Siti Khadijah anu sebegitu dermawan anu sebegitu luar biasa masih merasa takut dengan siksa kubur. Ibu dua keutamian Siti Khadijah. Nah, mau kita cerita itu. Mempercayai itu ketika manusia menentangku. Aman lebih, tidak kapal lebih. Itu suratan dengan hadis. Iman ke hati, tidak kapal lebih ketika umat dalam keadaan kufur. Kapal lebih anas manusia dalam keadaan kufur kepadaku. Nomor kedua, sadatani membenarkanku idza kadzabani anas. Lajeng nomor katilu saur Kanjeng Nabi keutamaan Siti Khadijah adalah wawasatni bimaliha idza haroni anas. Dia memberiku harta kamu perjuangan Islam di saat orang lain mengharamkan hartanya. Eta nomor katilu keutamaan Siti Khadijah di saat batur makareke pamit narahan kana hartana Siti Khadijah sadayana dipaparin bahkan pun beribunya 3
tahun terjadi pemboikotan Bani Hasyim Bani Muthalib di sebuah jurang bernama Syi'ib bin Ali. 3 tahun Bani Hasyim sareng Bani Muthalib diboikot teu tiasa kamana. Jual beli teu tiasa, pertanyaan pernikahan teu tiasa ngayakeun pernikahan, silaturahmi teu tiasa, diboikot, di lockdown didinya di Syi'ib bin Ali. Interaksi sareng nu sanes teu tiasa. Maka didinya perang Siti Khadijah. Kamu ngabah sanes atur keperluan orang-orang muslimin, seer harta Siti Khadijah. Jual mesin jahit, kalaparan, barudak, sepuh. Nu dianggo didinya harta Siti Khadijah. Kabayangkan ku ibu, ulah waka di lockdown tahun-tahun, sasasi we saciser di lockdown ulah ka mana? Ibu tenang lockdown. Naon lockdown teh? Bu, naon lockdown? Kamari kan usum waktu corona usum di lockdown. Tepan di lockdown kan? Ulah ka mana? Nyimpen sayur di teras. Iya di lockdown sadaya dari dina Syi'ib bin Ali kaum muslimin sadaya teu tiasa ka mana ibu. Teu tiasa silaturahmi, ulah aya nu naros, ulah aya nu dagangan bicaran kadinya teu kenging, dugi ka kalaparan hari rajami kaum muslimin. Teu tiasa usaha, itu ujianna orang-orang muslim pada kurun abad pertama. 3 tahun sanes sakedap ibu. Didinya teh Siti Khadijah seep hartana dianggo masuk. Apa ada di mana deui atuh usaha berkeni. Tapi aku minta aya harta Siti Khadijah bade kumaha. Bapak dugi ka seep oge harta Siti Khadijah segitu banyakna. 2/3 teh tadi. Di kota Makkah kekayaan Siti Khadijah habis. Puncak-puncaknya ketika 3 tahun lockdown, 3 tahun diboikot. Ini yang ngabantos harta Siti Khadijah diasingkan. Jadi pemboikotan harus diasingkan gitu. Dan biasa bercampur bau. Lajang nomor kaopat. Keutamaan dari seorang Khadijah. Warazaqani surkanya Nabi warazaqani Allah masihan rezeki ka kami insyaallah Allah azza wa jalla waladaha buktasna putra-putrana teh idaharomni auladan nisa hiji-hijina anu masihan keturunan di saat istri-istri anu sanes tidak bisa memberi keturunan adalah Siti Khadijah. Jadi putra-putra Rasul teh sadayana ge Siti Khadijah. Kiwati ayah hiji Sayyid Ibrahim ti Maryah Kibdiyah pupus alif. Sebiji putra Rasul teh. Sebiji. Iya kamu ada Christ teh. Bu. Anak-anak Rasulullah ada berapa? Ayat 7. Sekolah TK ibu di TK mah anak-anak Nabi ada 7 orang, 3 laki-laki, 4 perempuan. Sok bu. Sadayana ayat 7 anu genep ti Siti Khadijah anu hiji ti Maryah Kibdiyah. Mata banyak sasaeurna sakumaseurna bojo-bojo Rasul anu biasa masihan keturunan mung Siti Khadijah sareng Maryah Kibdiyah. Mata eta kebanggaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suasana Siti Aisyah masih muda dinikah ku kanjeng Nabi tapi teu biasa masihan.
Siti Sophia, Siti Zainab, Siti Zuhairiyah, Ummu Salamah, Ummu Habibah, Siti Maimunah, Siti Hafsah, dan dia sama siapa? Maka keutamaan dari seorang Siti Khadijah teh nyata nomor kaopat teh tiasa masihan rezeki mitos nomor kali putra-putrana di saat orang lain istri asli anis-anis tiasa masihan keturunan. Termasuk Siti Fatimah punya Fatimah Az-Zahra eta sami di Siti Khadijah. Karena yang hidup sampai masa kenabian itu hanya putri perempuan. Pamungkatna yang laki-laki meninggal saat masih kecil, daya kecil meneng. Jadi yang hidup sampai pada masa kenabian Rasulullah itu hanya perempuan, putra istri unggul. Sampai berumah tangga seperti Sayyidina Siti Fatimah sampai berumah tangga. Upami pamungkatna diwafatkan ku Allah menuju akhir kene. Naon eta teh hikmah naon? Pama putra pamukat Rasul diwafatkan menuju arah kene supados teu aya pengkutusan. Jadi bisi engke Rasul wafat terus dikutuskeun putra pamukat. Atau diwafatkeun diwafatkeun. Kalau kiamat kapan putrana? Pamukat. Atau kan cuma nama mau putra istri. Saya tahu opat keutamaan yang dimiliki oleh Siti Khadijah. Bahkan di riwayat Musanis kantos di hiji waktos ketika Rasulullah SAW berjuang jihad saat beres pembuih kota sumping ka bumi. Ketika Rasul sumping ka bumi, ada kebiasaan dari seorang Khadijah itu upami carogena sumping anjeunna sok nyambut kapayunan pantok. Kalasan waktu Rasulullah sumping Siti Khadijah menuju mangkon putrina Sayyidah Fatimah masih kene alit, masih kene bayi. Maka ketika Rasul sumping Siti Khadijah engal budah terus badai nyimpen Siti Fatimah badai ngabujek ka Kanjeng Nabi, badai nyambut tapi saur Kanjeng Nabi sabios cekap calik calik. Itulah seorang Khadijah ageng aji dan ageng hormat ka Kanjeng Nabi. Ai urang mah osok carogering karek sumping engal nyambut kapayunan panto osok atau bisa sadatangna ka imah saasupna samukana panto. Jarang-jarang osok bisa atur. Gawe nyama. Salus. Iya teh ya ngomong ringkang-ringkang nyana halus kakala pasal. Kenapa? Enak atas ngebeureum sewer nu me. Peminyana atas ngebeureum teh tapi nanti kantos difotokeun dina WA teh tah ieu wah ceria. Hebat. Seorang Siti Khadijah ada kebiasaan seperti itu Bu. Jadi upami Kanjeng Nabi tos ringkang-ringkang sumping teh aktivitasna disimpen engal menyambut kapayunan pantot. Begitupun kejadian dina eta riwayat saat Rasul sumping Siti Khadijah menuju mangkon Siti Fatimah bade disimpan Siti Fatimah na engal Kanjeng Nabi nyarios sana cari besar dari itu. Maka Siti Fatimah teu cios, Siti Khadijah teu cios, maka Kanjeng Nabi anu sumping ngabujeng ka Siti Khadijah. Maka dirinya Kanjeng Nabi merasa lelah dengan perjuangan. Kuningali hese diajak bener gitu. Padahal salah dicanaku Kanjeng Nabi teh kebenaran, tapi nahan diajak karena kebenaran. Sampai Kanjeng Nabi dugika teu nyadar posisina bobo dina pangkonan Siti Khadijah. Siti Khadijah nyimpen Siti Fatimah, terus Kanjeng Nabi bobo dina pangkonan di antaranya eta sunnah Pak. Sunnah adab suami istri sawakos-wakosna kudu diajar bapak pulang dina pangkonan bojo. Osok tara Bu. Halim. Olok-olok. Oh, dulu aja saya sampai halim tuh.
Ya, sama aja. Saya tiga sama. Kurang apa? Tuh, seorang haji. Pak Ali Khadijah urang nyium gitu. Tuh, kos budak alhamdulillah. Iya teh kan ada Bu, adab suami istri. Sekarang adab suami istri teh mandi bersama. Itu adab suami istri. Itu satu selimut bersama. Itu seueur Bu adab suami istri. Ibu hoyong nerang ayat 12 adab suami istri. Ayo insyaallah nya dina kuliah subuh sampai waktos. Urang mengingatkan salah sawiosna apa saja adab suami istri. Kurang bahas anu Siti Khadijah ieu teh nyaeta tidur di pangkuan istri. Bu, cing atuh Bu, nurutan abot ti Siti Khadijah hese atuh ari kula pameget caroge dina pangkonan sakali-kali. Mada babari kula sori olo-olo. Aya budak. Isinku ulah sengaja. Ulah sengajanya. Ibu dah sanes praktik di pangkon. Sanes di Pak Ibu, ari ibu mah kumaha di daya hutan ibu. Janten kieu Bu. Siti Khadijah cali kieu Rasul kulem dina paha, dina bobok itu. Terus masakanna ku Siti Khadijah diusapan. Sanes praktik kudu diayung-ayung, digendong, diayun-ayun nya tapi juga budak. Tahu peminyanak THR cenah. Sanes kedah digendong komo dialis sanes. Tapi cek apa ibu calik caroge ibu masakanna dina paha istri. Tak begitu pun Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi merasa lelah berjuang terus bobo dina mohon lahunan Siti Khadijah. Terus diusap ku Siti Khadijah dibelai Bu masakan Kanjeng Nabi. Dugi ka Kanjeng Nabi karaosan heulem. Atos Bu. Tangun sae Bu. Milarian kuis kan kitu cenah Bu nya. Ngalah Bu. Kan kitu cenah upami sumping ka istri muda, ku istri muda mah di picenan rambut naonna kuisna rambut bodasna ngarah katinggal naon anom kene gitu sumping ka istri tua ari ku istri tua mah di picenan nu hideungna ngarah teu barang gagah berege wae ngarah leban nyangka aki tungtung nama CR nu bodas CR nu lah eta ku resiko nyambung teh dubul Bu, Ibu, anu teh aya ilmu mah, insyaallah. Maka apa yang terjadi saat Nabi Muhammad bobo di lahunan Siti Khadijah? Tibra Bu. Teu aya deui ya tidak Bu. Raosna ketika ningali istri bojonya dugi ka diusapan tadi dia Bu bakal aya lem perkat dina mana caroge urang teh makin deudeuh. Atau ulah diolo-olo-olo. Jadi engke teh bakal timbul rasa kanyaan di mana janten caroge. Begitupun Kanjeng Nabi, ketika Kanjeng Nabi tibra pulang maka diusapan masakan aku Siti Khadijah dan apa yang terjadi? Ternyata Siti Khadijah merasa iba. Bu, ditingali sudut demi sudut pamanteun Kanjeng Nabi. Sasarengan Siti Khadijah sareng Kanjeng Nabi rumah tangganya salami 25 tahun. Sabab Siti Khadijah pupus yuswa 65 tahun. Waktu pupus Siti Khadijah 65 tahun. Kanjeng Nabi yuswana 50 tahun. Janten sasarengan nikahna yuswa Khadijah 45 tahun, Kanjeng Nabi 40 tahun. Ditetep sudut demi sudut ralain jantan caroge naku Siti Khadijah. Maka teu karaos celak cisoca Siti Khadijah
murah kana pelipis Kangjeng Nabi. Wah, saya punya. Ku merasa Siti Khadijah teh asa mualami nyarengan deui Rasulullah. Dugi ka nangis. Sabab ajen hormatna dugi ka Siti Khadijah mah teu wantuna teu pamun teu Rasul. Dina pada sangat menghormati caroge. Tungkul Siti Khadijah teu wantun molotot teu wantun ningali kana pamun teu Rasul dina pada ajrih. Maka ketika aya nu baseuh kana pelipis Rasul, maka Rasulullah pun seketika terbangun Bu dengan kaget. Gugah Rasulullah terus ditaros nu janten bojona kunaon cenah nangis. Kabayang panganten ku ibu. Direret istri nuju nangis. Bari ngusapan masakan janten cahogena reuwas Rasul. Ditaros ku Rasulullah kunaon salira teh kaduhung dipihukum ku kami serukan dina. Siti Khadijah teh ngawal kalah nangis. So Kanjeng Nabi anjeun teh kapungkur mah bangsawan wanita mulia banyak hartana ayeuna sabada dihukum pihukum teu aya seem hartana kamuliaanna teu aya kabangsawanana teu aya kaduhung salira teh so Kanjeng Nabi. Ngarumaoskeun ari Kanjeng Nabi mah bari diteuteup nu janten boy. Maka seketika Siti Khadijah pun menangis. Saur Siti Khadijah sanes nangis abdi sanes kulantaran eta ya Rasulullah. Upami abdi kapungkur seorang wanita mulia, kamuliaan abdi terus dipaparinkeun kanggo Rasul, kanggo agama Islam, kanggo Allah. Upami kapungkur abdi seorang bangsawan, kabangsawanan abdi terus dipaparinkeun kanggo Islam, dipaparinkeun kanggo Allah, dipaparinkeun kanggo Rasul. Upami kapungkur abdi seorang hartawan, harta abdi terus dipaparinkeun kanggo Islam, dipaparinkeun kanggo Allah, dipaparinkeun kanggo Rasulullah, abdi ridho. Tapi nu janten abdi nangis, sok boh bilih abdi dicanak wafat. Bilih tos catat ajal abdi. Hek salira masih kene panjang perjuangan. Hariwang Siti Khadijah teh bilih teu aya nu habel. Hek perjuangan Islam masih panjang. Malang. Saur Siti Khadijah, upami perjuangan salira masih panjang berdakwah, heg kedah nyebrang ka hiji pulau, heg teu menakan rakit, heg abdi atos wafat, gali kuburan abdi canak, tulang-tulang abdi anggo kanggo dayung, kanggo ngadamel rakit supados salira tiasa neraskeun perjuangan Islam. Kanjeng Nabi nangis dipeluk ku janten istri. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Dugi ka kitu ya. Seorang Siti Khadijah sangat luar biasa. Di mana posisi seorang istri yang begitu sangat membantu kamu perjuangan Islam. Atak saat wafat di samping makam Siti Khadijah. Ketika Futuh Mekah terjadi, Siti Khadijah tos wafat. Nu sanes mah arwih ka bumina masing-masing. Sayyidina Umar arwih ka bumina, Sayyidina Utsman arwih ka bumina, Sayyidina Abu Bakar arwih ka bumina. Rasulullah datang ke kuburan Siti Khadijah. Rasul ngadamel tenda beberapa hari di pinggir makam Khadijah radhiyallahu. Maka Rasul pun berkata, "Ya Khadijah, sodaqti." Wahai Khadijah, laras anjeun Allah selalu membersamai dalam perjuangan kita. Karena dulu Siti Khadijah selalu masih spirit perjuangan, spirit kekuatan Kanjeng Nabi. Berhasil, insya Allah dakwah Islam berhasil selalu Siti Khadijah. Maka ketika Siti Khadijah terus wafat, berhasil Futuh Mekah, maka Kanjeng Nabi pun nyumpingan kuburan Siti Khadijah. Hadir bisa aya nu ngabidahkeun
sumbing ka kuburan sok aya kanu ngabidahkeun nyarios di kuburan ngabidahkeun itu Rasulullah ayat keteranganna dina Sirah Ibnu Hisam. Sirah Ibnu Hisam sirah terlengkap. Didinya Rasulullah nyarios ka Siti Khadijah pada Siti Khadijah atas wafat. Disandingan makbar Siti Khadijah, ya Khadijah sodakti. Sebagai bentuk kanyaah Rasul. Sabab awal perjuangan sareng Siti Khadijah ketika berhasil Rasul pun nyumpingan makbar Siti Khadijah. Itu saking nyaman, saking dedehna Kanjeng Nabi Muhammad SAW ka Siti Khadijah. Hikmah nu tiasa dipetik tina tepang anu ayeuna. Upami Siti Khadijah sukses begitu luar biasa ngabantos perjuangan Kanjeng Nabi. Kantun urang Khadijah di zaman sekarang ini. Tos sejauh mana ngiring berjuang kanggo kamajengan agama Islam sakamampuan urang mangga urang sasarengan belajar dari sosok seorang Khadijah Al-Kubra, Khadijah atau istri Kanjeng Nabi Muhammad SAW sehingga mencapai sebuah hasil yang gemilang tina perjuangan dan dibika disayogikeun sebuah tempat di surga Allah Subhanahu wa taala, disayogikeun sebuah rumah di surga Allah Subhanahu wa taala tina saking hebatnya perjuangan seorang Khadijah dalam membantu pengembangan syiar agama Islam nu janten carogena bukosna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiji istimewana Khadijah kajabinu opat tadi teh. Hiji Khadijah pertama masuk Islam. Nomor kedua adalah pertama anu dititipan salam ku Allah sinaran ku malaikat. Allah nitip salam, malaikat nitip salam ka Siti Khadijah melalui Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Jarang-jarang kan dititipan salam ku Allah. Itu berarti dirinya saking istimewanya seorang Siti Khadijah. Begitupun tadi keistimewaan Siti Khadijah teh nyata anu opat nu diingatkeun ku Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan urang senantiasa mentauladani sosok hebat seorang perempuan Islam Dr. Khadijah Al-Kubra. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum jazakumullahu khairan katsiran biasanin jaza wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.